Keur murak naon eta, Abah? Tah, ieu teh namina teh di dieu mah nya ganas. Ganasnya. Ganas ronggeng cenah ieu teh. Ronggeng. Muhun. Ah. Duka silsilahna mah ti mana eta dinamian ganas ronggeng teh? Nya nya. Tuh, Tapi tos ieu. gorowongnya eta mah jiga ku naon teh? Muhun, duka ku naon tuh nya, beurit cigana mah. Nya nya. Wios ah. Nya ah, wiosnya. Heeh. Atur lumayan nya sakieu oge. Lumayan we itu pangganyel ieu, pangganyel perut lamun kalaparan di ieu, di naon, di kebon nya. Heeh, tah kitu baraya cenah nya. Da ieu teh rasana mah biasa we ciga ganas biasa. Tapi seungit nih nya. Seungit ieu teh nya, seungit nya, amis tuh. Bener alah. Alah, seger. Piuruyeun baraya. Tah. Komo ieu teh lamun dirujak mah. Tah, komo eta. Nya ngan saurna ieu teh nya saur sepuh. Muhun. Duka dares duka henteu nya ieu teh. Ieu teh cenah aya di mangfaatna teh. Nya. Muhun, duka landong naon ieu teh, da ieu teh ku urang kota masuk di pilarian. Nya ada soalnya kan ganasna kan ganas langka ieu mah gitu. Muhun, langka. Nya. Mana tuh tangkalan ge beureum bedan benten sareng ganas nu lain ieu teh. Muhun. Muhun, ngan duka naon ieu teh mangfaatna teh, teu acan terang abah ge. Tah kitu Ngan ieu teh sok baraya. dipilarian ku urang kota mah. Heeh, tah kitu lah baraya ah. Pesek Muhun. heula.